sisi positifnya. Ada orang gue hirup memang pada saat itu karena di sekolah kakak beberapa tahun baru contohnya di 85 gitu tahun jadi masih transisi masih sok lobadi itu kereta bener lah istilahnya. Jadi pas begitu kejadian orang kan biasanya berangkatnya jam 7 nyampe ke lokasi teh ke Aceh jam 8 kan sajam penerbangan jam 7 teh pas tadi di cancel heula setengah jam di cancel ke jaman di jadwal lantaran ada balik mesin ada kerusakan ada masalah itu perbaiki heula setengah jam perbaiki jam 7.30 berangkat udah layak terbang lah ceritanya begitu 30 menit ya kepanasaran can dijawab can kajawab anu masalah asuransi deh gitu. Lagi kakak dibalikin ke ini itu nggak tahu lah kronologis terus nya pas geser teh ibar lah ya setengah jam di atas kan biasa penerbangan teh setengah jam di atas daratan setengah jam di atas lautan ini udah habis di daratan ini kurang lebih setengah jam mau ke lautan ternyata dilihat di monitor di layar monitor bahwa wah ini teh ada masalah nih balik-balik sabulan tuh jalan menurut si pilot teh ini lah mau diteruskan kadinya ini mau hadap ke laut mau nyampe ya itu pesawatnya ATR Kasa Kasa yang seatnya 18 muatan ketinggian 14 apa lagi ketinggian nama ketinggalin aku pokoknya besar rendah kia jadi begitu justru pucuk kayak kan orang teh keur di runut di bawah ulah kan dia teh kayak aya eta teh aya nah begitu guys konsultasi antara si pilot dan kopilot nah itu si pilot lebih baik dibalikan ke Medan soalnya ini mau nyampe kan terus malah di laut jadi masalah mendingan kak balik di ke Medan itu si kopilot lalu balik ke Medan takutnya nabrak gunung nggak usah karena rencananya mau pendaratan darurat karena ketinggian rendah jadi makin mungkin boro-boro naik tidak anggar boro-boro naik kan anggar pun tuh jadi turun tapi itu drastis gitu turun kemudian dilihat di monitor kan nah jadi kesimpulannya guys mau pendataan darurat tuh di sisi pantai gitu, di pantai pokoknya di laut tuh udah kalah gitu tujuan nama begitu ke sini teh mungkin putar arah kalau rupa nah detik-detik terakhir untuk Tommy teh kakara kurang sorangan ningali nanti jaringan jalan teh saya tinggali cara rokat tuh jaringan jalan kan ayo makin rendah memang nah begitu geus ningali rendah teh aya wan ke ieu teh si kopilot teh ngomong bareng dia gitu yang berdiri katanya duduk kecangkan ikat pinggang cuma gitu gak ada safety naon guys gitu begitu tidinya telila teh langsung oleng karasa orang ngerasa soal karena baling-baling eta guys hilang keseimbangan makin turun ngantuk gitu ngagece gitu begitu ini tak oleng itu karasa lah nucuk bohong nama lamun di jalan raya kecepatan di atas 200 km per jam yuk gagas terus tuh bisa jalan tuh kan gak piu konsentrasi orang itu tuh tidak teh mulai orangnya ingat kan ya orang teh tidak perasaan langsung leungit orang teh ingat dia wow gitu kan pingsan itu ada titik langsung orang teh pingsan nyawa terakhir bahwa orang teh aya di handap so logika sehatnya berarti mereka kebanting orang teh aya di handap lah jadi si kokpitnya kan kudu tutup ya nya gitu nya nah kokpitnya jadi pecah jadi kieu bagi kokpitnya urang teh di handap urang teh nagog kita ieu teh urang teh di dieu ya hadapan body urang teh hadapan body terus naon dicai urang teh nagog urang ge bingung nagog jadi urang teh gitu kan eta cara body tah hadapan body urang teh eta halus eta isim eta barang halus tah geus gitu terus istilahna pan nu hareup anu parah teh kan urang si kopilot jeung si ieu jeung aya si Cina hiji geus rada kolot Cina mah kajepit hari di belas kanan urang tolong tukang kana aya tukang saralamat ngan kaget urang dan tukang tah gitu kan anu luka parah teh termasuk urang tiluan opatan anu meninggal hiji si pilot benturan gitu sekarang kokpit pecah gitu aya di ditu jarak 5 meter si pilot mah langsung aja make seatbelt kene maling kan dia teh geus langsung pecah geus tidak rantep eta dia si pilot yang tadina di dia aya di ditu maling ka dia yeuna 2 patah kapina teu mawatnya
non kopilot tuh tangan dina patah hiji nah urang patah ieu urang tah urang mulai rek naik tah kakar urang kan lapes ngeri ayeuna nyari kieu urang salila 3 jam 8 kieu ieu nah cuma nu jadi anehna begitu jangan nyalakan api cenah tinggal saya kabeh nguriling kabeh si dinya teh Pak nguriling kabeh anu hari 13 rukun jelema teh 13 jelema teh jangan ada bergerak jadi merenungi we nasib gitu kamu kawe muter gitu bari jeung diukna na ranting-ranting kan gitu yuk tah ari si ieu mah si pesawat nyangsang nyangsang jadi analisa urang mah begitu makin turun lagi kan begitu karena tajuk pohon maka krek gitu jalan tapi begitu berhentinya pada saat si wing anu sebelah kiri nyentuh tajuk nyentuh pohon anu diameter di atas 40 jadi tekuat nih iya tempat patah masalahnya ya ini patah begitu nabrak ya Aceh teh hah asup Aceh Gunung Loser Aceh Selatan begitu teh tak gitu tak tek gitu ya nah langsung gitu nyungkur gitu jadi gitu tadi bujur teh si ekor teh keluar gitu jadi teh nyungkur ke handap pecah langsung nyungkur gitu tah tapi langsung berkeping-keping dia teh langsung pecah-pecah bahkan orang ningali di nawing teh loba nanti kabel-kabel ranting kabel-kabel ban sama bayarnya kabel-kabel pecah itu tah wing ka dieu ieu mah kitu da milih ieu pecah ieu mah halus mulus itu nah itu tarurun orang masih ingat kan ya wah mereka pendarat teh orang naik lah ka luhur make kain nu berwarna siapa tahu aya nu lewat gitu kan mau dikitu-gitu kan gitu iya apa jadi iya mandino ieu Gunung Leuser asup Aceh posisinya ke tangan begitu gas gitu teh merenungi heula ayo geus itu teh udah lapar jam 8.10 teh anu maruka bekal biasa meureun bawa di ransel teh anu makanan anu mau buka jeruk anu mau ka supermi eta anu mau ka supergi dahar atah-atah itu siga urang keur di atas terus nah geus itu teh kira-kira jam 1 nah mana itu kan mau daripada nunggu cenah kan jam 1 berang jam 1 berang jam berapa kejadiannya di 4 jam gitu biasa ngobrol gitu nah gitu teh anu ieu anu sarehat ngomong tuh kita pendaratan kita evakuasi aja keluar soalnya kedengaran nih suara klakson apa kayak kedengaran suara kapal gitu kan masih si laut kan deket laut ngan mana arah urang teh ka mana teh apal gitu kan nah akhirnya silakan aja coba anu ieu anu sehat anu keluar bikin ini tanda jejak begitu jalur kan jalanan naon pakai pilingnya pokoknya keluar pakai leuweung di leuweung heuh eta hutan lindung we eta nya hutan lindung nya Gunung Loser kan eta hutan rawa baseuh taman nasional kan eta hutan rawa baseuh eta dicai ka geus guys silahkan tapi bikin tadi nanti kalau udah nyampe ke sana tolong kasih tahu bahwa kami minta bantuan di sini dan aya nu cicing anu jalan urang nu cicing dapan urang mah termasuk anu parah maca upas ada Gunung Leuser kemarin we itu Gunung Leuser tapi urang anu nungguan teh urang berarti 13 teh 3 wah meureun genepan lah sebenarnya juga keluar 7 besar geus keluar nah begitu jam 4 sore informasi mah di luar teh teh nunggu saya informasi kumaha aing dirinya teh geus jam 4 sore teh kadenge suara-suara untuk para rubuh eta karena bati asuransi sampai suara-suara untuk para rubuh teh suara binatang buas segala rupa kan wah geus peuting geus moal aman gitu masih kayak gitu kan geus poek keluar tinggalkeun eta si pilot tinggalkeun anu geus maot teh anu maot mah kan urang bisa jalan kene kan anu maot teh hiji berarti hiji pilot nah ari si kopilot mah digusur udah bisa lempang atau udah patah ya digusur kudu sehat nah urang teh berarti kan genepan tak urang mah tiluan mah anu tiluan deui anu gering jeung ieu jeung anu anya digusur teh duaan tiluan datang mimiti mah urang teh aya katingan tanda jejak dipatahkeun terus aya koran dari oh ieu jalan ka dieu gitu teh kan tapi pakai piling jalan tikus ya tekatnya pokoknya mau nu caang kan itu udah sangkeun nya kejar tinggal jauhan tinggal jalan gitu kan jadi tadi mah pakai sepatu orang basuh sih itu gitunya orang basuh aja situ teh
Bung man menak di lila mah sakit tapi kan kasakit. Naon? Ban kita cai teh, leumpangna cai we urang. Narawa eta teh. Heeh. Narawa. Begitu naik aya jalan ka tuh ka dieu naik ka luhur gitu kan karena ranting kan akar-akar naik ka luhur turun deui gitu kan aya ngaliwat eta teh deui. Tahu geus peuting-peuting lah apa. Mana geus peuting pararoek ningali kieu tah. Kitu we tah. Make cai tidinya ginung kan diiskeun dieu. Nah, pas di situ tiba-tiba mungkin ada petunjuk di yang maha kuasa meureun. Begitu itu teh orang kercicing teh mungkin lagi setengah jam di dinya teh bari jeung juk cai dah. Geus bingung kudu ka mah jalan eueuh mah penting aduh geus capek gitu kan. Man tapi ieu can bareuh da masih kena anyar kan. Tah begitu kercicing merenung gitu tah. Urang teh ngaduaan ditinggal itu. Ngaduaan jeung aya orang-orang Sinabang. Anu sejen mah ketinggalan tanda ngagusur da pelan-pelan itu beda jalur urang ka dia mana mah teh ka mana tapi oi ada gitu kan itu tapi jauh beda jalur eta nu ngagusur anu kopilot. Nah begitu keur merenung kitu tiba-tiba langsung aya lampu teh hareup gitu wah Jam sore eta. nya kurang lebih jam 3 eta Subuh. ini hari subuh geus tolong gitu ka urang teh kan gitu baru aya sebutan teh nya dia di sana katanya nanti kami ke sana lah wah salah dia berarti ketemu di jelema itu di mana nah mungkin kurang setengah jam nya terus langsung datang itu bisa wah orang itu disambut dan orang kena kecelakaan pesawat itu kan gitu begitu orang itu teh langsung orang teh digandong langsung digandong lah kak gitu ternyata ngangan tanah nu ieu nu kering teh jauh berapa dinya teh ngan kurang lebih 200 meter. Nah gitu ke tanah nu ieu nu kering urang teh disarekeun heula. Tunggu dulu di sini. Nanti kita nunggu kawan yang di sana yang nu anu eta teh anu si kopilot teh. Tunggu we. Nah di situ urang teh kan dicicingkeun mulai ieu tuh itu mulai kararasa ieu. Mulai karasa rada hararangeut ieu teh kan karena benturan gitu kan. Nah di situ teh kurang lebih sajam kurang sarena taneuh tah sare teh dina pangkuan si orang itu bari ditutupan ku ingat kan orang bari ditutupan ku anduk karena orang kampung orang teh wah sih sajam itu mah setir aduh Pak saya udah enggak tahan burai-burai karena saya itu saya minta ini kan dievakuasi duluan lah minta diamankan dibawa ke sana duluan ya cenah gitu kan bisa minta ke pasar Papangi itu mah bisa jam itu akhirnya cenah berarti dinaikkan karena paruh nurti sakieu tah penjara paling 3 meteran geus naik orang teh dua teh anu orang kampung teh anu hiji ngadorong nu hiji ngagusur lempang dina cai urang mah cicing kana ieu ngagos di parahu gitu tah kieu berkesunatan gitu kan di parahu cenah korban banjir tah teu tidinya geus nyampe ka sisi kampung di sisi kampung teh aya lampu patroma di belakang kampung ya jalan-jalan ke hareupeun imah ka kampung-kampung teh mungkin ada 200 meter mah ketemu jalan raya di jalan raya teh mobil soba 20 nomor usia dia kan ambulan kok anu nyambut nu ieu nu tim sar ternyata tim sar teh di mana-mana eta teh ngalacak anu karena eta korban pesawat jatuh gitu tadi mah sore teh geus nanti diberhentikan dulu katanya nanti dilanjutkan sebesok tapi aya sapihak ulah lanjutkan sampai ketemu katanya karena nenan papa ibu ulang urang teh dinya teh langsung diabuskeun kana ambulan aya nu mere sarung, aya nu mere baju urang teh harita teh barang asup kan. Langsung dibawa ke puskesmas rumah sakit kandang. Nah tidinya rumah sakit kandang teh sagedeung di subuh. Anu kamari anu pertama evakuasi teh anu tujuan era teh pas ke ngarobrol anu geus sare anu kerek gitu kan. Aduh urang kerek datang. Datang teh urang kan ieu teh menduka berapa jahitan. Langsung urang mah dijahit harita. Oh, orang kan ada lain maksudnya berarti selama itu darah tuh keluar terus itu nyak mimiti mah keluar henteu geus kan beku meureun dak berkah kecairan juga keluar terus orang tuh mana geus situ langsung nih Pak Maksud dalam pertama dia mulai bararu gitu jontor segala macam kararasa dan urang kan pakai kacamata pada saatnya kacamata kan pupus ternyata mungkin kacamata pecah teh kayak ngegores ngadoatan ieu kana badan kita loba dia teh urang mah dia teh tina kacamata ingat kan for driving kacamata teh ingat zaman hari itu mahal kan
tah geus teh Betul. geus gitu tah isukna berhubung anu eta teh masyarakat teh yang naronton ka urang isukna langsung isu beurang jam 10-an teu lila di dinya teh di evakuasi langsung diterbangkeun ka ka mana ka Medan dengan jenis pesawat yang sama masing-masing dibere jadi pesawat teh aya 3 pesawat teh sapesawat ewang urang untuk dihijikeun sapesawat hiji kan jadi eta seat teh dilipat langsung dibere eta tah dibere kasur masing-masing dibere para medis diantarkeun ke Medan abusin ka rumah sakit Beti abuskeun ka rumah sakit langsung datang si orang Medan balager banu nanya ka urang keur timitilan teh handap teh ternyata teh wartawan ngumpul kulit tinta unggul nanyakeun gimana kejadian segala rupa kieu kronologis gitu. da kronologis isukna teh kan urang teh maca dina koran nunggu maca surat kabar Medan urang unggal poe salila saminggu loba tiap hari aya foto urang. Nah di situ 2 poe gitu. Kan teu aman mungkin pihak pihak penerbangan semek pan itu. Bisi teu aman bisi ngomong lain-lain akhirnya urang diamankan di luhur. Diisolasi. Teu meunang aya nu ngadatangna selain keluarga. Teu meunang anu besuk selain aya urang keluarga. Aya kebetulan si Rubadi nu pagawean di urang nya budak aing oge. Teh lila prosedur teh. Teu wah akhirnya bisa asup si Rubadi. Bisa jadi tuh bisa. Eta setelah eta teh aya nu maot teh. Nu maot teh. Jadi hiji we tinu 14 urang teh. Tinu 14 urang teh. Tah di situ teh urang teh salasa kejadiannya Rebo da urang anyar kawin harita keur 2 tahun. Tah di situ teh Rebo teh pemajikan ka ditu. Ka ditu. Di operasi teh nunggu persetujuan keluarga. Rebo datang Kamis dioperasi. Operasi terus terapi salila 8 poe. Di 8 poe gitu di rumah sakit Elizabeth. Langsung orang aduh trauma orang balik ke Bandung teh di Medan teu mungkin di tempat batur aing di Keusian penerbangan teh masih trauma ada sampai akhirnya kita lah break take off teh aduh kita landing kieu seru aku peureum teh teu pemajikan udah di pinggir balik jadi 2 minggu di Medan. Geus eureun gawe teh dinya. Henteu nya istirahat heula, eureun tah 2 bulan, tah bulan-bulan kieu. Kebenaran hari teh geus gawe teh. Aya rapat kerja sa KLI sa Indonesia di Puncak. Urang kebagian kebenaran keur aya keur di dieu, urang diajak ku manajer urang ka ditu. Jadi diperkenalkan ku sa KLI teh. Bahwa ieu salah satuna itu karyawan ieu anu korban kecelakaan selamat itu. Oh, dikasih selamat itu udah gitu kan harus balik ke masa geus balik ke Bandung. Minggu berikutnya urang harita kan masih anggap perlu gawe perlu nya gitu. Urang teu keluar. Akhirnya urang kan ditu deui geus 3 bulan sebenarnya 3 bulan istirahat heula kan di Bandung sareng-sareng ieu. Ka ditu deui bebe ka ditu teh ka kantorna ka Jakarta kudu boga langsung urang mah ditu ka ruangan kerja. Dibere duit saat eta dibere 500.000. Tahun 85 teh 500.000 teh 20 ribuan selama kandel anyar keneh nyokot teh di dieu tah sebenarnya malah kababaturan lamun nupin nu beunghar mah mun nyimpen duit teh di dieu eta teh dompetna teh nu panjang teh urang nih untuk jajan di Medan cenah kitu urang balik ka dieu jadi sabenerna urang urang butuh ieu geus trauma kumaha dan 4 bulan di dieu masih status masih di ditu disambut deh nganu basa nu aneh baju orang kan diabusin pada saat kejadian baju orang teh ada ingat ada baju abu-abu abusin kan dia baju jin itu abu tah di dia segede kieu lah di jero teh siga otak-otak mun di tempat rumah makan Padang lagi otak-otak nanti sapi gini kan selain kita kan juga gitu nah urang teh nama di dia aya ada ayo itu buka kena kirim gitu tadi teh serat-serat daging gitu atau coklat di dia teh tah urang mah curiga tadi mah sudah teh wah geutah tangkal tuh mungkin geutah gede kieu urang mah curiga ada kemungkinan naon deui gitu mungkin otak si pilot eta abus mun ke kabanting-banting da urang mah dihareup di sebenci da beulah teh si ganwa teh kumaha prosesna abus sana ieu meureun ka dieu abus ka dieu ieu ka dieu urang teu dapat carita teh bisi otak urang keur harita mah kieu kan urang teu mungkin kan ieu urang teu beuti kieu kan urang kan normal kan urang hirup keneh gitu kan mungkin ada kemungkinan kan lamun otak teh urang teu mungkin kan nah kan urang memang soal kita ieu enggak ieu gitu. Nah, soalnya kenapa tidak mungkin? Sangat mungkin kurang mikir begitu kejadian. Nah, urang aya di handap dia berjuru dongkok gitu. Tadi dia iya, masalahnya di handap so logika. Nanti orang kabanting-banting.
karena mau ke Bandung orang ngajerit Ya kan makanya harus diingetan gitu kan. ya orang pada saat kejadian ingat teh siga darahnya cek bohong teh ingat kan oleh cuma ingat kan orang teh selama beberapa detik tidinya langsung orang teh ingat pak itu langsung teh ingat terlep dari astagfirullahaladzim ingat kan guys ini gue enggak sih pokok aja dia teh ingat orang si hantam bisa cai ya apa saya bilang mana aja Intan kan waktu kejadian di Garutnya hari itu saat itu kejadian di Garut mana saminggu ya Pak Supir aku Intan wae bisa kurang ke eta sebenarnya anu maotna ge lo ambil setengahna eta mah. heeh nya si Intan wae saminggu bisa berpati hari itu Oh jadi sebelum lagi kecelakaan. aya 82. makanya penyemangat orang eta Kita kopea dibuka tuntutan kamera. Ya, jadi di kamera bakal tampil di Parajana TV. Motivasi, sesi motivasi. Iya. Lain aurat eta kade itu. kan eta nu lucu Luncaran. kan eta anu urang masih inget tah pada saat geus mere perjalanan aya sajamnya urang kan bareng jeung orang Aceh jeung orang eta mah urang geus ngadenge cenah mun hayang lamun di leuweung lamun papangi jeung binatang buas sugestina aya jarum jeung eta jeung benang pada saat urang harita papangi jeung orang hutan keur istirahat urang ngarokok harita ngarokok eta keneh Marlboro jadi istirahat teh heula kitu geus beras we teh jadi bisa ngarokok lah ngarokok heula eureun pan bersaat eureun gitu teh di tukang teh aya eta orang hutan di luhur teh ada gitu kan ai urang kan cicing ulah-ulah gerak lah sedikit apalah ulah-ulah gerak dah lamun kaganggu pasti manehna merasa ieu tah hari itu mah kan apa lu sieun eta maneh sih geus direncanakeun tina tasna teh mawa eta mawa jarum jeung benang siga geus direncanakeun ka aya orang-orang Aceh orang Singapura Kepercayaan. meureun gitu siga geus direncanakeun maneh di hutan dibuka ke kancana lamun muka eta ningalikeun eta nya muka sugestina bakal urang teh untuk sieun-sieun teuing lah ke binatang buas teh menghindarin tapi begitu memang kita turun kok bodoh gue turun gitu kan geus itu makan ngalewas langsung indit di jauh gitu Orang hutan. Orang hutan. jadi itu kan siga sugesti orang nyahon gitu jadi percaya atau tidak itu kebuktian ku urang tiba jalan barang pendukung alat pendukung kan Fata Morgana begitu Kita kisahna berarti nya. iya. Asuransi Orang asuransi kamar bahasa eta memang segala sesuatu kan dijamin ku ieu perusahaan. lain ke perusahaan penerbangan tapi ke pengobatan segala rupa cuma yang berbentuk uang mah orang itu saat itu dan nah pada saat itu orang nu targetnya orang bahwa orang sehat itu mikirkan kena asuransi karena jika nu dikomersilkan kan gitu nah tapi pada saat itu orang berusaha nyoba begitu orang keluar TKLI orang berjalan berarti 85 3 tahunan lah 88 lah orang bahasa di Sumbawa pernah aya ngobrol-ngobrol untuk pernah kejadian kiki gitu nya di PT Semek aya waktu itu teh purnawirawan dia angkatan laut sok aja bapak orang cobaan kan juga pernah ke Saharjo ke kantor nanyakeun eta wah berbelit susah-susah jadi asuransi orang teh diproses teh diurus teh meunang teh pada saat itu jadi yang berbentuk uang mantu hanya memang pada saat kurang berobat segala macam orang ngeluarkan duit terkait tiket balik ke Bandung duit guys dibiayaan kabeh tapi yang berbentuk uang mantu sisi positifnya ada orang gue hirup memang pada saat itu makanya di sekolah kakak beberapa tahun baru contohnya di 85 gitu tahun jadi masih transisi masih sok lobadi itu kereta bener lah istilahnya 85 Jadi mulai tidinya mulai titik balik wahaji teh ketika ayeuna Itu oke sih oh aya ayeuna pasang surut lah nya pasang surut biasa beda budak jabra ngerti pasang surut ai langsung hijrah karena itu mulai 180 derajat di mana sabara tahun setelah eta Karena kan keluar di jalan Belimbing nih, mulai kemari itu 85 teh. Pas 84 mulai pindah ke itu kan 84. Gawe di Aceh teh kakak 1 tahun kak. Balik di berjalan Belimbing mah 85. 84 kan jadi 8 baru 1 tahun.
Aya Nah, ari ngaran disebut hijrah bener-bener masih sebenarnya ini kan udah orang memang dasarnya gitu. Ada fanatik, hijrah kudu fanatik. Oh, ulah sebelum eta kan urang mah. Tim meetingnya memang tim meeting kejadian, urang geus mulai gitu. Jadi hal-hal anu urang teh dikurangi. Tapi kan urang gen henteu naon teh henteu fanatik lah. Tupikeun ka ekstrim, wah eta tupikeun ka benci atau henteu da orang-orang lapangan, orang Jabra gitu. Jadi fleksibel lah. Kan itu abus kan dia abus orang mah masagi. Memang tak pada saat kerdi Irian 184 lah. 184 jeung si eta 2004 jeung si Uki. Mimitina pisan meureun teh basa di eta lah 184. Nah, urang kabeneran pada saat di Aceh di mana di Irian mah kan urang teh muslim memang minoritas. Dia teh masjid aya Jumahan kan jelema. Akhirnya orang teh kan aya sorangan itu jadi tiap Jumahan teh kan urang Jumahan paling 15 urang itu disahkeun nya pada saat eta urang khutbah nah anu hayang sedih mah pada saat khutbah ieu urang khutbah kalau si Uki dulu dinya si Uki kan nyaho kalakuan urang kartu urang begitu khutbah teh urang keur semangat khutbah gitu tiba si Uki teh molongo gitu gitu sorry ya urang rek seuri gitu tapi dinya hiji eta terus kan dua di masalah mencit hayam, mencit ingon-ingon. Tadi orang mah teu tega, teu bisa ren. Nah, lain bahasa begitu itu karena terpaksa daripada itu tidak halal, heeh tah urang umaki sieun teh kieu bismillah tawakkaltu Allah wala quwwata illa billah. Geus urang teh kasuki balah eta. Akhir pencit, tah alhamdulillah. Begitu saya teh jadi semangat sering mencit hayam, teukeun ka mencit embe nya. Jadi wani akhirnya pas di Jambi jadi eta latar belakangnya karena mencit budak rimawan lain. Ya kebetulan waktu di Irian kan sok nembak teh mencet teh daripada pisah teh dietakeun urang jadi urang tukang jagal tiap urang yang nembak ka jero urang milu nggak sore teh ngasah heula jadi urang tim eksekusi. Nah terus begitu tas di eta, tas di Irian teh, begitu gawe di Sinarmas, di Aceh, di mana, pas sok aya Jumahan, tak, urang mah alhamdulillah, sok ngiluan, sok jadina, sok kebagian jadi eta, sok bagian jadi eta, jadi khutbah, jadi khatib. Komo di Aceh mah, itu geus nyakot pakai. Nah, alhamdulillah. Soalnya naon Hari Haji itu pernah naik haji, Cak? Nah, baru udah kayak ngomong haji. Insyaallah pakai topi. Doa eta teh. Da eta mah teu ieu keun. Urang da teu mentanya hari haji mah kan aya nan peda urang meureun sama aya. Ai urang mah jujur sebenarnya urang teh tujuan teh lina naon make. Keur mah urang jelema teu bener teh berusaha kan menuju ke arah sana. Cik ari ka dieu meureun aya nu ngajak mabok ge kan juga aya ngerem aja era ku kopea mimiti meureun gitu. oh bener Nah, kelakuan urang mah kelakuan urang mah teu bener kan. Debatur mah kamu budaknya saya mah berasa mah mal percaya urang kan gitu. lamun berdiri nanya haji hari OHK mah hajina geus hakul yakin lain aya nu yakin ieu beda ieu. Can tempo Mekahna geus katempo gitu aya nu yakin. Ieu lamun teu hakul yakin bungkus THR.